Dah dong Yusuf krek bener deh. Nah bener ini. Tentang lauknya. Lalu, ayo nung ngusap. Mamang, mamang, mamang kernaon. Kajelena kernaon sia gareungan doang. Mau gitu si mamang galak kami menanya kermusep. Sia aing keur nguseup nanya. Gandengan doang. Terus menang tuh. Teu meunang ku saing, ti tadi ge nguseup nu ngalarang. Jelas ya. Lain eta maksudnya menang lauk nante gede-gede gebulun ngusap lah menanya ke lauk na. Can menang. Can menang. Bahaya. Ya orang maboga carana. Hayang bong. Naon carana yang menang? Pakai tai. Emang pakai tai menang. Ente beloon. Rujak ada sih, rujak udah mau sih. Ya ada sih, rujak. Bangsa sih. Ini tunggu sih. Rujak dah tak budak. Budak kalau ya kain. Untung tuh benang peng. Gantikan win gajah burung we nyata. Bangsat doang tuh budak. Eta julik jelema na. Wanina kitu doang kai. Aya dihandap balik di ngusep. Ancan puas eta. Baleduk baik we nya. Baleduk. Bae moalnya. Orang jah dah tahu dah. Lalu jak aing dasar ngusep trek menang kieu. Ngaganggu bae. Benang cek lain. Bangsat dong sih bangsat. Monyet sih lalu jangan. Bisa di seri. Bangsat. Ampun, barang gawe untuk mantuan. Boga anak indit tan baik-baik kan tae. Bahan aing, nyesahan aing gebenah aing. Bukan parawan ge nu kipen. Ampun. Barang gawe sorangan ge. Eta nenek lampir ngasal bak sorangan bae, kus lemah gelo. Nanti sia nyepet gelo-gelo ka aing. Dina ge ngomong sorangan bae. Ngomong sorangan ke duaan ke. Tunggu cepet aing. Mau kunaan? Bisa ke mana? Ini batuan mah nyapu. Sudi. Kau arahnya emang bege. Banyak kangen, kasih kirayo. Apa ya panggil? Anak kota cek balik pagi. Tuh, kayak kejadian. Kita kan jauh nih. Resiki lama. Kulin ke bebek ya, kayak bapak kolot. Aja nyaman baik. Kesel aing sama aing. Aing leutik keneh dijodoh-jodohkeun. Lalaki na jore, hidung, puru, dekil, hirup deui. Maing mah teu bisa milih. Aing seugelis kieu dijodohkeun nu ka jelema jore patut. Hoi, saya ngomong ke aing lain. Tah deh ge nu ngomongkeun sia. Aya ke sing hidung dekil. Aing ngomongkeun sia ge henteu. Atuh mun sia ngarasa hidung mah ajeun. Janah sia, dan awewe bebeskeun ku aing. Yeuh bebeskeun yeuh. Pan sampe yang dibebeskeun ku aing ngang tangan. Bodoh amat. Selamat sia lah. Mang nageta jelema dititah kabur. Nyebut aing di jelema stres. Ngaje peleun. Mak kunaon? Ambekan bae. Bertanya. Galak amat, Mak. Mak yang ambak nanya. Serem. Serem. Mak nengin bedok.
Wah, bedog mah, aing sepanjul nitipkeun tadi. Di mana keredan gelo. Gelo ku naon, Mak? Kan udah pinjam bedog doang. Lu pinjam berapa bedog? Ciwas balen pinjam cacat sa si panjul. Izin atuh, Mak. Bagus ya mending kena ini sakali daripada cacat si panjul. Kau kebetulan ya, Mak. Oh sabodo itu. Izin. Nyakuan bae. Janu kamalinya anu jelema gelo. Oh, si anu gelonya. Ih lain sih anu gelo. Yang itu. Sia. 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 Isia. Kudu ngulang aing ka sia. Sia apa aing nu gelo? Heeh, sia. Iya aing teh gelo. Kok cekang? Ih gelo-gelo. Ih kadang sia apa aing anu atuh lah bego aing gelo. Ibu teh gelo aing. Ma. Sih ngomong baik. Bedog mana bedog? Nyapuan bae. Aya tuh. Ih, Heeh. Tadi si Markus untuk minjem bedog. ayo dibikeun. Henteu. Kunaon teh dibikeun? Cek di dinya udah dibikin kasasaha. Atau kumaha teh dibikeun. Paina bikeun bedog doang we. Dia ini si Markusna ke mana? Tuh, kabur indit ka ditu. Oh, geus nyangkeurkeun si Markus lah. Heeh. Nya geunteu nih tanah udah dibikeun. Saya dia mah. Ma, geus tungan di mah, nyampur sing bersih, nyamperkeun si Markus. Nggak kabur ka ditu. Garas ta. Markus ya bedogna ya. Aduh, ai si Panjul ieu mah dek dikadek ku si Panjul. Ih, tas si Markus dasar geus mah culunnya. Tadi nginjem bedog. Beureung nginjem bedog kalah lompat. Markus ya. Woi, Markus ya, woi. Markus. Tak budak. Woi, Markus. Woi, Markus, ieu bedogna ya. Ieu bedogna ya. Markus, ieu bedogna Markus. Nah, sia anu tadi sia. Nu ngaledek aing keur nguseup. Ulah kemana-mana sia koe dikadek sia koe ngremabur sia. Tuh kan aing dek dikadek ku si Panjul. Tungguan aing sia di dinya. Ulah kemana-mana kadek sia koe aing. Ayo sia udang keur anak dikadek satu. Dikadek keur turun. Udang ayo. Bunuun. Ayo. Lulah tadi. Woi, ulah kabur sia ulah lompat kadek sia koe. Woi. Lihat dulu tangguhan aing bego. Woi, tungguan, woi.